manehna. Waktu patu kercerita mere janji dan asih numung keran ubar lamunan ajak hiru bahabaran hanjakan nikmat durian tersangka da om idon anu bener ngan ukur mata ti beulan teteingan haya asik koreno dibikeun teh nyana suatu yang jang jini miti nuk pinu nuk kaendah kerurang padu dua nikmat durian tu endah kedah sangka kenang kenikmat orang tua peting harita basa kuring dona sayang ngeden asih nuwung karan ubal lamunan hiru babaran hanjaka nikmat anukur mata ti belang teteingan buhadia asih kurinu dipikeun teh nyana geuning leungit teh oreng peuti.